teh panya teh didengekeun. Ayo mana nanaonan aing. Heeh. Getaran. Nelpon cigana ya. Naon bos si bos ini euy. Halo bos. Halo. Ya kumaha bos? Kumaha ya eueuh kabar eueuh berita 2 minggu ngaleungit pemasukan eueuh gararawe henteu maraneh teh. Lain teu gawe bos. Ya ge urang keur usaha bos euy. Kan ieu teh geuning aya corona jadi jelema teh eueuh keluar. Asa ya loba alasan geus weh ngarah henteu riweuh mangke we ngumpul di markas. Heuh lain alasan da bos kumaha tuh. Tuh siap-siap engke urang ka markasnya jeung ieu si Bray. Awas aing mun teu daratang ku aing siksa. Oh, siap-siap lah. Ya tuh geus lah nya, urang kadinya siap ayeuna ka markas meluncur. Iya. Si bos nitah ka markas cenah kumpulan. Ka mana euy? Ka markas. Ka mana barudak teh ngararese. Teu tepat waktu pisan. Goblok ya. Itu geuning si kehet teh kakara datang. Halus. Teu profesional pisan gawe teh sia mah. Mantak rek aya kamajuan kumaha bangsa urang ming mararas kieu jelema ge kana waktu teu tepat. Wah, hampura bos euy. Peuting pulang ngarona euy, jadi keberangan hudangna. Da bongan ieu warga dieu cenah bujrut loba begal. Perdon seh. Geus loba kata hampura nu kaluar tina biwir maneh, angger tapi anger-anger keneh. Cuah sia. Goblok boga anak buah si mimiti si Komar si Junet Ih kaberangan wae nu kadua mabok wae haram jadah teh. Si bos kalapa bos, rasa cigana. Ah, maneh ngalelewan aing. Culangung sakehed. Henteu bos, bos itu kalapa tuh rasa. Geus we daripada loba ngabako orang tunguan we sugan aya mangsa ayeuna. Itu bos. Bos, bos, aya mangsa bos. Heuh serbu. Bos, bos. Salah bos. Akhir teh tadi ya. Goblok sia. Jaga semeter, cicing semeter. Jaga jarak. Jaga jarak semeter. Tahan barudak, urang pariksa heula ke bisi ti kota, bisi corona. Aman euy, 34 derajat. Benang sia, benang. Euy, pariksaan euy. Mana duit? Duit. Geus. Pariksa aya duitan eueuh. Siap bos. Ah, sesakeun ah jang takjil ah. Rek mere moal maneh? Ah, mula ah. Rek mere moal? Hah? Rek mere moal? Ulah. Sesakeun jang takjil we ah. Sesakeun 10.000 per takjil. Iya tah. Lah dieu meureun. Biru atuh bisa kabur ka panggih tah. Tolong, tolong, tolong. Cokot maneh tah. Aya keur maneh keur takjil. Ya nuhun ya. Ah. Bos. Ieu euy, Hah? Hasil dieu ngajamret, begal. Iya, ari barang gawe anjing. Mantap, bos. Aduh. Mabok bos. Udah bos eh. Komisi euy buat kami mana buat kami bos. Enggak, can dihitung. Hidup senang. Ini teh mere si bos mata urang. Bos. Eh mangsa di bos. Itu tinggal kana motor ini mah. Halus anjir. Lumayan lah. Ya, ari Mantap, mantap. Biar gampang-gampang. Eureun, eureun. Euy, Tewak bos. Naon ieu? Geus kalem, kalem. Kurang lawanan ieu mah. Geus cicing. Nanaon anu ieu? Ele ele anjing wani-wanian ngalawan kitu ka aing. Tah apal aing koreng. Aing diksi, aing masih. Ari maraneh teu apal aing jawara. Jawara bos ini jawara. Aing ge apa? Sok emang aing sekedar acting. Bener ah. Mangga. Bikin sieun.